Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawas kita Risalah Ahlussunnah wal Jamaah halaman 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sadaya puji eta lillahi tetep kagungan Allah. Syukron karana nyukuran. Ala nawalihi luhureun paparingna Allah. Wassalatu ari rahmat takdim wassalamu jeung kasalamatan eta ala sayyidina mugi tetep ka Gusti urang sadaya rupana Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi jeung keluarga Kanjeng Nabi wa ba'du jeung sabanana basmalah alhamdulillah sholawat sinareng salam fahadza mangka ari ieu kitab eta kitabun kitab auda'tu anu nitipkeun kuring atau nyimpen kuring fihi dina kitab syai'an kana hiji perkara min hadisil mauta nyatana caritana pirang-pirang jalmi nu maot wa asyratis saati jeung pirang-pirang tandana poe kiamat wa syai'an jeung nitipkeun kana hiji perkara minal kalami tina ucapan ala bayani sunnati luhureun penjelasan sunnah wal bid'ati jeung bid'ah wa syai'an jeung kana hiji perkara minal ahadisi tina pirang-pirang hadis biqasdin nasihati kalawan sejak nganasehatan atau mituturan ka saya wa ilallahi jeung ka Gusti Allah al-karimi anu mulia amudu manjangkeun kuring tau nyuhunkeun kuring aku fali hali kana pirang-pirang dampal panangan anu DP teh berarti kerendahan hati ayam fa'a kana yen tamere manfaat saha Allah bihi kalawan kitab nafsi kana diri kuring wa amsali jeung pirang-pirang sapadana kuring atau babaturan kuring minal juhali tina pirang-pirang jalmi anu bodoh wa ayaj'ala jeung muga-muga ngajadikeun Allah amali kana amal kuring solihan kana amal anu murni liwajihi karana zatna Allah al-karimi anu mulia innahu sanyana Allah eta jawadun zat anu loman raufun anu welas rahimun anu asih wa hadza ari ieu mangsa atawa waktu eta awan syuruhi pirang-pirang mangsana kumaha atau merencana atau melakukan fil maksudi dina perkara anu disebut biaunil maliki kalawan pitulungna zat anu ngarajaan atau ngaratuan al ma'budi anu disembah faslun ari eta aya hiji pasal fi bayani sunnati dina ngajelaskeun sunnah wal bid'ati jeung bid'ah as-sunnatu ari sunnah bidomi kalawan dibaca doma wa tasydidi jeung ditasdidan nuna kama qala seperti menana ngadawuh saha Abul Baqai Imam Abul Baqai fi kulliyatihi dina kitab kuliahna Abul Baqai lugatan dina cara lugatna eta at-tariqatu jalan walau ghairu mardiyatin sanajan teu diridoan wa syar'an ari sunnah cek cara syara'na eta ismun ngaran litariqati pikeun jalan al mardiyati anu diridoan al masrukati anu ditempuh fid dini dina agama salakaha anu nempuh kana eta tariqah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam au ghairuhu atawa liyana Rasul mimman tijalmi huwa anu ariman eta alamun jalmi anu agung atawa jadi panutan jalmi anu agung atawa jadi panutan fid dini dina agama kasahabati seperti sahabat radhiya muga-muga ngaridoan sa Allah Gusti Allah anhum bi sahabat
liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuhna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum kudu netepkeun anjeun sadaya bisunnati kalawan sunnah kuring wa sunnatil khulafai jeung sunnahna pirang-pirang pengganti ar-rasyidina anu meunang pidulu sadaya min ba'di tina sabadana kuring wa urfan ari sunnah cek cara hurufna umumna eta mah perkara wa dofa anu ngalanggengkeun alaihi luhureun mah saha muktadan jalmi anu jadi panutan nabiyan boh eta nabi kana aya saha muktadan aw waliyan atawa wali wa sunniyu ari lafal as-sunniyu eta mangsubun dibangsakeun ila sunnati kana sunnah hudifa dipijeun nawan ata uta lin nisbati pikeun ngabangsakeun atau dinisbatkeun wal bid'atu ari bid'ah kama pola seperti menang-menang ada usaha syekh rupana zaru pun syekh zaru fi uddatil murid dina kitab uddatil murid syara'an dina cara syarana eta ihdasu amri nganyar-nganyarkeun perkara fid dini dina agama yushbihu anu nyarupakeun naon ayakuna yen ta aya naon amrin eta minhu tina din walaysa jeung teu aya naon amrin eta minhu tina din sawaun kana eta sami yen ta aya naon amr bisu eta bisurati kalawan rupana au bil haqiqati atawa kalawan haqiqatna liqaulihi sawabun eta sami ulangi sawabun eta sami kana ari yen ta aya naon amrin eta bisurati kalawan rupana au bil haqiqati atawa kalawan haqiqatna liqaulihi karana dawuhna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ari saha mi eta ahda salam nganyar-nganyarkeun salaman di amrina dina perkarana abdi sadaya hada atau dina perkarana kuring rupana hada ieu amr ma kana perkara laisa anu teu aya naon ma eta minhu dina amrina fahuwa mangka ari ma eta raddun ditolak wa qoulihi jeung karana dawuhna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kullu muhdatsatin ari tiap-tiap perkara anu dianyarkeun eta bid'atun aran bid'ah wa qad bayyana jeung bener-bener ngajelaskeun saha al ulama pirang-pirang ulama jalma alim rahimahum muga-muga ngarahmatan ka ulama saha Allah Gusti Allah anna makna kana sanyana makna fil hadisaini dina hadis dua hadis al-madhkuraini anu disebut dua nana eta rojimun kabarna anna roba balik ditaghyiril hukmi kana ngarobah hukum bi'tiqadi ma kalawan neka dikeun perkara laisa anu teu aya naon ma eba eta bikurbatin ibadah neka dikeun kurbatan kana ibadah la mutlaqil ihdasi henteu mutlak nganyar-nganyarkeun idqot tanah walatu karena bener-bener perkoleh atau kenging kana emak naon syari'atu syariat biusuliha kalau pirang-pirang pokokna syariat fayakunu mangka aya naon ma eta rojian balik ilaiha kana syariat au bifuru'iha atau kalawan pirang-pirang cabangna syariat fayakunu maka aya naon eta makisan dikiaskeun atau disamikeun alaiha luhureun syariat dina dalam pembahasan kita bisa Ahlus Sunnah wal Jamaah halaman kelima muqaddimah Yahya Hasyim Asy'ari alhamdulillahi syukron ala nawalihi. Yahya Hasyim Asy'ari mengucapkan lafal alhamdulillah sebagai wujud syukuran atas nikmat yang telah Allah berikan.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ba'du fa hadza kitabun awtaqtu fihi syai'an min hadisil mauta. Isi dari kitab ini yang dikarang oleh Kiai Haji Hasyim Asy'ari adalah syai'an minal hadisil mauta, menceritakan tentang cerita orang yang sudah meninggal. Isinya pertama, wa asyrati sa'ah. Yang kedua, isi kitab ini adalah tentang tanda-tanda kiamat. Tanda-tanda kiamat. Wa syai'an minal kalami ala bayani sunnati wal bid'ah. Dan juga dalam kitab ini diterangkan juga tentang keterangan sunnah dan bid'ah. Itu. Yang keempat, wa syai'an minal ahadits biqasdin nasihat. Dan yang keempat adalah ada beberapa hadis dengan tujuan memberikan nasihat. Itu berarti ada 4 isi, yang kurang lebihnya nanti akan diterangkan dalam kitab Risalah Sunnah wal Jamaah. Yang pertama adalah tentang cerita orang yang meninggal, yang kedua tentang ciri-ciri kiamat, yang ketiga tentang sunnah dan bid'ah, yang keempat tentang hadis dengan tujuan memberikan nasihat. Wa ilallahi al-karim amudu aktufa ibtiha. Sebelum Kiai Haji Hasyim Asy'ari menjelaskan atau merangkum yang akan diterangkan, di situ diterangkan bahwasanya Kiai Haji Hasyim Asy'ari meminta kepada Allah, memohon kepada Allah ayam fa'abihi nafsi, memberikan manfaat kepada dirinya, wa amsali minal juhali, dan memohon manfaat untuk dirinya dan kepada teman-temannya, saudara-saudaranya, minal juhali, dari golongan orang-orang yang bodoh. Itu ciri tawaduna Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Jadi ngarang kitab teh lain abul-abulan hari, tapi bikin naon hayang manfaat ilmu itu dah yang manfaat. Lalu hayang abul-abul berapa pinten lain itu dah. Wa ayaj'ala amali khalisan liwajhi al-karim, dan dia mengharapkan bahwasanya kitab anu dikarangna anu tebelna sakieu. Nah, ini kan kumpulannya. Kitab Risalah Sunnah wal Jamaah teh jadi amal anu benar-benar khalis, ikhlas, tidak ada unsuriah dan lain sebagainya. Penting. Ada innahu jawadun rahufur rahim. Saenyana Allah teh bahwasanya Allah itu yang maha pengasih, maha pemurah, maha dermawan, maha loba. Wa hadza awalu syuruh fil maqsud bi aunil malikil ma'bud. Ya, waktu ini saya akan menerangkan tentang apa yang dimaksud dalam kitab ini dengan pertolongan Allah yang merajai langit dan bumi dan Allah yang maha segala. Pasal sekarang kita mulai masuk fasun fi bayani sunnah wal bid'ah. Sekarang Kiai Haji Hasyim Asy'ari akan menerangkan tentang sunnah dan bid'ah. Terangannya ya, nanti dicatat sunnah naon, bid'ah naon. As-sunnatu bidhammi wa tasydidi. Sunnah, lafal sunnah dengan sinnya diharokatan doma, nunna ditasydid, dan kama qala Abdul Baqo fi kulliyatihi. Kiai Haji Hasyim Asy'ari mengambil keterangan dari Syekh Abdul Baqo dalam kitab kuliahnya. Lugotan at-tariqatu walau ghairu mardiyati, yang dinamakan sunnah menurut lugat. Lugatnya naon? Cahat bahasa. Menurut bahasa at-tariqatu jalan, tariqah. Jadi sunnah teh tariqah, jalan, metode. Walau ghairu mardiyatin, walaupun jalan tersebut itu tidak diridhoi, itu namanya sunnah. Cek cara bahasa teh nuningaran sunnah teh jalan, walaupun jalan tersebut itu tidak diridhoi, tidak diperbolehkan. Pokoknya mah cek lugat mah gitu kan. Jalan, metode. Wa syar'an ismun littariqatil mardiyah al-maslukati fid dini salakaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw ghairuhu mimman huwa alamun fid dini kas-sahabati radhiyallahu anhu. Sedangkan menurut cara syarat yang dinamakan sunnah itu adalah nama dari jalan atau metode
yang diridhoi, jalan atau metode yang diridhoi. Al-maslukah yang ditempuh, dalam agama. Yang mana yang menempuh anu ngalakukeun, anu ngarandapan, anu ngajalananana sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Rasul. Au mimman huwa alamun fiddin, atau orang yang melakukannya, yang melakukan metode itu, melakukan jalan itu adalah orang yang dianggap panutan, orang pintar, orang agung dalam masalah agama. Di dalam masalah agama lain, dalam masalah yang lainnya, seperti sahabat. Karena naon pengambilan yang dinamakan sunnah itu seperti itu, liqauli sallallahu alaihi wasallam, karena ada hadis yang menerangkan bahwasanya alaikum bisunnati, berpegang teguhlah kepada sunnahku, wa sunnatil khulafair rasyidin, dan sunnah-sunnahnya khulafair rasyidin min ba'di, setelahku. Peganglah sunnahku dan sunnah-sunnah khulafaur rasyidin, makanya itu dinamakan sunnah. Tuh, wa urfan, sedangkan menurut cara kebiasaan umumnya, ma wadofa alaihi muqtada, sesuatu yang biasa dilakukan, nu dilanggengkeun, yang didawamkan oleh siapa? Muqtada, orang yang dianut, orang yang menjadi panutan. Nabiyan kana awal waliyan, erek nabi ana nabi wali. Cek umum nama ngaranna sunnah teh perkara nu dilakukeun, nu dilanggengkeun ku jalma anu jadi panutan. Buh eta nabi, ana nabi wali, eta namina menurut urfan, menurut kebiasaan. Wa sunniyu mansubun ila sunnah, lafal sunni dibangsakeun ila sunnati kana lafal sunnah. Bangsa sunnah, kalau sunniyun bangsa sunnah. Udifa atau nisbah, taknya dibuang karena untuk nisbah. Ada ya nisbah. Jadi lamun misalkeun bahasa Arabiyatun, bahasa Arab. Kalau bangsa Arabi, Arabiyun. Itu berarti ada ya nisbatnya. Wal bid'atu, sekarang beda. Wal bid'atu kama qala Asy-Syaikh Zaru fi Umdatil Murid. Kalau bid'ah menurut Syekh Zaru, di sini Kiai Hasyim Asy'ari mengambil ucapannya Syekh Zaru dalam kitab Umdatil Murid. Syar'an, menurut syara yang dinamakan bid'ah ihdatsu amrin fid dini yusbihu ayyakuna minhu wa laysa minhu. Sababun kana bisurati abil haqiqah. Yang dinamakan bid'ah menurut syara ihdatsu amrin, membuat-buat suatu perkara, memperbaharui suatu perkara, fid dini, dalam agama, yusbihu ayyakuna minhu wa laysa minhu, yang mana perkara eta baru menyerupai sesuatu yang bagian dari agama, padahal eta teh lain tina agama. Jika yang eta perkara teh jika tina agama tapi lain tina bagian ajaran agama, eta ngaranna bid'ah. Nganyar-nganyarkeun, membuat, memperbaharui suatu perkara seolah-olah perkara itu mirip seperti dari agama, padahal eta teh lain tina agama. Sawaun kana bisurati aw bil haqiqah, bu secara bentuk fisikna, secara gambarana, atau secara hakikatna. Eta nu dingaranna bid'ah, memperbaharui, nganyar-nganyarkeun, memunculkan sesuatu yang baru seolah-olah perkara baru itu bagian dari agama, padahal perkara itu bukan dari agama. Eta ngaranna bid'ah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Dari mana saya Jaruk mengambil pengertian itu? Karena dari hadis Nabi, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Barang siapa yang memperbaharui, madamel perkaraan baru, fi amrina, dalam perkara saya, hada ma laysa minhu fahuwa raddun, dan perkara itu bukan dari saya, dari ajaran saya, maka perkara itu ditolak. Perkara itu ditolak karena bukan dari bagian agama. Eta
Eta hadisna. Wa qouli sallallahu alaihi wasallam jeung dawuhna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kullu muhdatsatin bid'atun. Segala perkara yang baru yang diperbaharui itu namanya bid'ah. Itu namanya. Berarti segala perkara anu baru itu namanya bid'ah. Dan perkara itu bukan bagian dari agama. Baru tapi bukan dari bagian agama. Lamun baru tapi tetap ada unsur bagian dari agamanya, itu bukan bid'ah. Keterangannya seperti apa? Waqad bayyana ulama rahimahullah. Ulama-ulama menerangkan bahwasanya anal makna fil hadisaini madhkuraini. Hadis anu dijelaskeun nu dua tadi perkara baru ngarobah perkara. Rojiun litaghyiril hukmi, itu kembalinya pada merubah hukum. Jadi nganyar-nganyar perkara teh hadis eta teh nyaeta lebih kana taghyirul hukmi ngarobah hukum. Taghyirul hukmi bi'tiqadima laisa bikurbatin kurbatan lamun laki ihdas. Jadi ngarobah hukum anu mana tadina lain ibadah dijadikeun nilai ibadah. Anu tadina lain tina unsur ibadah yang disebutkeun dina agama Islam dijadikeun nilai ibadah. Lamun laki ihdas lain mutlak robah lain mutlak perkara yang baru, karena nanti akan diterangkan bahwasanya perkara baru ge aya nu masih sesuai dengan syariat Islam. Makanya ke aya bid'ah hasanah, bid'ah haram, bid'ah sayyi'ah, bid'ah mubahah. Jadi henteu mutlak perkara nu baru teh haram teu. Bid'ah bukan. Kartos. Dari hadis ieu teh nerangkeun bahwasanya malaisa bi kurbatin kurbatan, mengiktikadkan bahwasanya perkara yang bukan ibadah dijadikan perkara anu sifatna ibadah. Itu tanal walad asyariatu bi usuliha fayakunu roji'an ilaiha au bi furu'iha fayakunu maqisan alaiha. Karena ada perkara-perkara yang mana perkara itu belum ada pada zaman Kanjeng Nabi, tapi ketika melihat kana usulna, kana asalna atau cabangna, roji'an ilaiha, masih kena bisa dibalikkan, masih bisa dikembalikan, masih bisa disamakan. Perkara yang baru, tapi ketika kita kembali kepada syariat, kepada usulnya atau furunya, perkara itu masih masuk. Walaupun perkara baru, tapi lamun dibalikkan karena syariat aya kene, masih kene, bisa kene, maka itu bukan bid'ah. Nah, itu keterangan halaman 5 dan halaman 6 terkait bid'ah. Insyaallah untuk kedepannya ada tentang mawazin, pertimbangan hal ini dikatakan bid'ah atau bukan. Qala mawazinuha wallahu a'lam bishawab. Subhanallah Allahumma wa bihamdika asyhadu an la